warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Wiwin Aprillianti. Abdi di kelas RPLC. Abdi hoyong macakeun sajak Sunda anu berjudul Langit Sareng Mega. Langit ngarulilap sinar nu halimkeun, bebarengan angin leuleus musap kana hate. Mega ngelangkang kalangkangna sakumaha nu nyalayan dina langitna. Mega nu ngapung lilir panghareupan kadangkala kawas perahu pinuh kahaya. Ngiringkeun lukisan di jero angkasa, nulis impian dina papasieun. Angin nyawang heret sorga, ngalirkeun rarasa dina sukma nu leuteung. Langit kesirikeun, mimpi unggal careta nu dibawa mega. Sesaat surya mimiti ngurup kana puting langit berubah jadi emas kabuyutan. Mega nyarita dina seungit lampahna meres keteng terangan samemehna wangi ngaragetkeun. Sekian ti abdi, mohon maaf bila aya kesalahan dina pengucapan dan perkataan. Minta maaf sebesar-besarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.